ahlis wadha alla turida bito'ah illa taqarruba min ilahika dzil kala. Ahlis kudu ngabersihkeun anjeun wadha jeung ari itu ikhlas eta alla turida yen teu ngamaksud anjeun bitaatin ku taat illa taqarruba kecuali gawe dehes min ilahika ti pangeran anjeun dzil kala anu boga martabat luhur. Ahlis kudu ngaikhlaskeun anjeun, ngamurnikeun anjeun. Wadha jeung ari itu ikhlas eta ala turida yen teu ngamaksud anjeun bitaatin ku taat illa taqarruba kecuali gawe dehes min ilahika ti pangeran anjeun dzil kala anu ngabogaan darajat luhur. Sareng Bismillahirrahmanirrahim. Wasiat kasalapan bagian daripada Thariqatul Aulia, perjalanan para wali menuju Allah, adalah ikhlas. Ikhlas teh ruknul a'dom min a'malil qalbi, rukun panggedena tihang pangbadagna dina amal hate. Makana Allah subhanahu wa ta'ala nyanggemkeun dina surah Al-Bayyinah, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Jeung teu diparentah manusia kecuali supaya aribadah ka Allah bari suci murni karena Allah dina agama. Jadi ikhlas teh muhul ibadah, intisari mata kolangna ibadah. Aya alumni Udin terus tetepan tilu tahun. Bahkan Rasulullah nyanggemkeun tadi tengahna, ahlis dinaka, suci murnikeun agama anjeun, yakpi nyukupkeun kaka anjeun naon al amalul qalil, amal anu saeutik. Jikalaupun dari sisi kuantitas amal itu sedikit, tetapi karena didorong oleh ikhlas maka kualitasnya menjadi naik. Jadi ikhlas adalah salah satu penopang terkereknya amal sedikit menjadi berbobot. Itu karena didukung oleh naon? Ya asa gaya-gaya ting make kecapanon. Maka sawur musannif bagian tina wasiat kasalapan sebagai thariqah para wali
torikoh mukmin solih menuju kehadirat Allah adalah ahlis ikhlas. Wada ala turida bita'atin illa taqarrub. Ngaran ikhlas teh anjeun teu boga maksud, anjeun teu boga tujuan ku taat kecuali taqarrub deket ke Allah. Maka salah satu nu kudu dilalempeng tina hate ketika memulai amal adalah ngalalempeng niat, ngalalempeng hate supaya suci murni hanya karena Allah. Para ulama ngabagi ikhlas teh karena 3 tingkatan. Sabaraha tingkatan? Nu kahiji anu aya dina matan. Makana cek musonib toli matnan qabla syarhi li anna fi syarhi matnun. Perhatikanlah matannya sebelum memperhatikan syarah. Karena di dalam syarah itu terdapat matan. Eta lamun dina tata cara mesek 18. Dina fikih ge aya sepadan kata anu eta. Fahkum bidawahir wala tahkum bisaroir. Hukumilah tampak dohirnya, jangan menghukumi sesuatu yang tidak nampak di dalam hati. Da tingali nama cali nyandak kitab oge khusyuk pulpen katawis malaweung jeung henteu eta mah urusan hate. Ngan katingali nama diuk ngaji we muta'alim petualang ilmu. Maka urang bisa nyebutkeun solih insya Allah. Martabat kahiji ikhlas teh naon eta nu dinamatan alla turida bi taatillah illa taqarrub min maulaka. Anjeun teu ngamaksud ku taat ka Allah kecuali gawe deukeut di pangeran anjeun. Jadi ku ikhlas anu ranking hiji adalah orang ketika melakukan ibadah tidak ada yang dituju, tidak ada yang dimaksud kecuali Allah. La ilaha illallah la maksuda. Tidak ada yang menjadi tujuan kecuali Allah semata. Eta derajat ikhlas nuka sabaraha? Nuka hiji. Derajat ikhlas nuka dua, al amal tom'an bisawabi waharoban minal ikobi. Ini derajat ikhlas nuka dua. Beramal karena berharap pahala, beramal karena kabur lari dari siksaan Allah. Ini juga termasuk kriteria apa? Ikhlas, tetapi derajatnya ini termasuk ke dalam kelompok ikhlas yang kedua. Ku amal teh berharap pahala ti Allah, ku amal sejak kabur tina siksa Allah. Al amal tom'an lisawabi waharoban lil ikobi. Beramal karena berharap pahala, beramal karena kabur dari ancaman siksa Allah. Itu juga kriteria ikhlas. Cuman posisinya menempati ranking 2. Lumayan daripada lumayun. Asalisu ari martabat ikhlas nukatilu. Martabatus salis al ikhlas al amalu li ajli annallaha yugnihi fid dunya. Beramal karena berharap Allah nyugihkeun dirina dina dunia. Ani nasi ngelehkeun jelema. Jadi orang beramal tetapi dengan amalnya itu ia berharap Allah mencukupkan urusan duniawi. Contoh gentenang ngalakukeun sholat duha minimal 2 maksimal 8 bari dina hate teh Gusti
hoyong teuing abdi kenging rezeki anu judrah. Mata kagambar dina doana Allahumma in kana rizki fis samai fa'anzilhu. Duhai Allah, seandainya rizki itu di atas maka turunkanlah. Wa in kana ba'idan faqarribhu, dan seandainya rizki itu jauh maka dekatkanlah. Wa in kana fil ardi fa'ahrijhu, dan seandainya rizkiku itu ada di dalam tanah maka keluarkanlah, tampakkanlah wajahnya ya Allah, dan aku akan rental namanya di sepertiga malam. Cie. Bahkan wa in kana haraman fatohiru, seandainya rizki itu adalah haram maka sucikanlah ya Allah rizki itu untukku. Nah, lamun jalma beramal karena berharap limpahan rizki, benghar cukup di Allah urusan dunia, eta ge ikhlas, kan ikhlasna ranking. Atawa urang teh saperti dina nisfu Sa'ban hayu urang ngaraos Yasin anu kahiji supaya nyuhunkeun ka Allah hoyong tetep iman Islam. Yasin anu kadua hoyong dijembarkeun rezeki bari barokah. Yasin anu katilu hoyong dipanjangkeun yuswa. Maca Yasin Al-Qur'an tapi aya embel-embel harapan duniawi, nu kitu ngaranna ikhlas, tapi posisina ranking lumayan eta nu kitu. Lumayan daripada lumanyun. Ya mending. Kesan ngepeul ngawapan maneh. Ditambah ngau kacapanon deh, jadi ieu mata beda nama. Kartu eta katas ahli swada Allah turida bi ta'atin illa taqarruba min ilahi kadhil latak sudan. Alhamdulillah ya swantan parantos dugi deh karena trek lah. Iki akibat perjuangan ngangkat mobil batur maku tambang urang maku sorak. Jadi man kana lahu sautun maka falyatasaddaq bisautihi. Kita kalau jadi sailek nanti jihad we ya. Latak sudan ulah ngamaksudnya an anjeun ma'ahu sartana amal ila goro di dunia kana pamaksudan dunia kasana ihim sapertikeun pamujina manusa aonah widaka atawa seumpama itu sana tawassulan anu gawe nepi itu daka. Latak sudan ulah ngamaksudnya anak anjen ma'ahu sartana amal ila gor di dunia kana pamaksudan dunia kasana ihim sapertikeun berharap pamuji na manusa aonah widaka atawa seumpama itu sana tawassulan anu gawe nepi itu daka sareng. Ia sebagai penguat taukid tina matan sate acana bahwa inti dari amal agar amal itu bernilai di hadapan Allah, maka rukun terbesar yang menjadi amalan hati adalah ikhlas. Lillahi dinul khalis,
milik Allah, agama yang suci murni. Maka dipertegas ku musonib, latak sudan ma'ahu ila gorodi dunya, anjeun tonga maksud sartana amal kana pamaksudan dunia. Setiap amal ibadah rek mahdoh atawa goer mahdoh amal ibadah anu langsung hubunganana ka Allah, jika sholat mahdoh, zikir baca Quran mahdoh, atawa amal teh goer mahdoh amal ibadah nu aya pakuat pakait jeung papada makhluk seperti zakat, eta aya pakuat pakait jeung papada makhluk. Ibadah haji aya ngait jeung makhluk, sebab kadituna tumpak pesawatna Lion Air na milik Rusdi Kirana kafir bolong kota, jadi aya pakuat pakait jeung saha jeung makhluk. Kadituna kudu gabung jeung KPIH, lain kelompok bimbingan ibadah hadorot, eta mah wali songo gene ieu mah ka Mekah kaditu. Atawa mungutan sampah enjing ayu ngakutan sampah ulah disangka eta lain amal akhirat. Nabi kaken cekang jeung Rasul, imatotul ada anitori sodakotun, ngalungkeun pilara sampah ti jalan sodako. Ente nu tukang bulungan sampah unggal isuk sodako teu karasa, sodako teu ka ngan wayahna sarjang latak sudan mahu ila gorodi dunia, lelempang eta hate kumulungan sampah teh urang mah ieu mah barbekna we jualeun kade, eta mah belut, eta mah naon, eta mah nu kadua. Nu kahijina mah Gusti abdi kumulungan sampah teh hiji sejak tumut kana piwuruk Gusti, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sejak turut kana piwuruk Gusti, wasiyabaka patohir warujza wahjur. Itu salajengna sejak turut kana naon kasawuran Rasul Gusti, imatotul ada anitori sodakotun, jadi tanilai ibadah. Anapun engke aya barbek nu dikumpulkeun, aya remeh nu diwadahan, anterkeun ka Kang Rudi, ku Kang Rudi digantian netalina remeh jadi kejo koneng, kan lumayan. Eta mah belutna matak mun keur macul niatna macul, ulah neangan belut. Lamun keur macul neangan belut niat ti awalna, maka paculeun teu kagara sawah dikacak. Tapi lamun niatna maculna beres, belut ogena naon menang. Jadi kudu dilempeng hate kade beramal, ulah neangan gorodi dunia. Contoh kasana ihim amal hayang dipuji batur, ngimaman contohna. Antara nu ditukangeun teh aya calon mertua. Calon naon cenah? Calon mertua. Bari kabeneran atuh minan mertua teh, calon mertua teh namina amin. Begitu imam nyebatkeun walad bolin, lain amin abah. Nabi kaget ngaganti nas amin jadi naon? Abah. Gitu. Eta kumaha anu rokaatna janten 3. Oh. Eta mah nuju majdub bener. Nuju naon cenah? Majdub hatena tos katarik ka elang-elangan Allah. Nabi kakeun dibatasi ku 2 rakaat saking rindu dengan Allah, naik deui rakaat ka 3. Eta mah nuju naon cenah? Majdub ngan teu kenging kaliwat janten majnun. Ya, tong jeri. Di bebener tak kema padepar kudu dijadwal ngimaman, terutama ngimaman anu salat jahat. Saat acan padepar janten akan seberang yang sesungguhnya.
Jadi ulah sok hayang pamuji batur riweuh hirup hayang pamuji batur riweuh mending keneh hayang dipuji mah ku Allah, dipuji ku makhluk mah moal aya eureunna. Jika akang tos dari os geus aya jalma bapak jeung anak bios diputer oge na. Ya mah khusus kangge santri online. Bapak jeung anak nungtun himar. Cek bapana jang sok pujang nu tumpak bapak nu nungtun. Tumpak we budakna teh bapana nu nungtun. Ngaliwat ka kerumunan jalma kabeh ngarobrolkeun dasar budak eueuh tata krama jeung kasopanan. Kolot sakitu geus katingali rempona manehna kalah nu tumpak. Padahal mah manehna nu nungtun budak cina non kolot cina tumpak. Kakupingan ku bapana jang turun tu batur ngarobrol maneh disebut burang kirsop kirang sopan. Turun we budak teh. Bapakna nu tumpak budak anu nungtun liwat deui ka hareupeun jalma. Angger eta diobrolkeun. Cek urang mah kolotnya sing ideng. Sakitu budak katempo capek geura jaba budak keneh manehna ngeunah-ngeunah di luhur eta budak alang gesok bari kesang nu sakitu ngoprotna nungtun nu jadi kolot teu gablek kekenyos eta kolot. Mun cek urang bojogodang mah kudu doclok teuing. Cek bapana teh heut jang eureun kumaha Pak cuang gotong aya nama kuduaan di talian we himar teh digotong kuduaan bapak nanti tukang budakna dihareup ngaliwat teh ka hareupeun jalma ting calakatak dulu dasar jalma buru ceuk aing mah tumpakan kuduaan kalakan digotong cek bapana tahjang ngaran beramal berharap pamuji ting manusia nepi ka iraha wae sanajan ganti kalakuan kudu kumaha obrol jalma moal eureun. Obrol jalma moal eureun. Mata kirup mah kudu alus pamaksudan karena Allah, karena Allah. Kumaha op? Nah, mata kirup mah ulah pupujian ku pamuji saha manusia mulai hadena lempeng we rupa ngan dablek deing ulah dablek deing jiga nu jamin jelema teh jiga ngeureutkeun cicing sama manusia dablek deing ulah kaditunan kana jadi jamin. Jadi naon cenah? Tau mabni luzumu awahiril kalimi halatan wahidatan. Di obrolan kitu, tadi obrolan kitu, dinasehatan kitu, dicarekan kitu, dablek we eta entong kitu-kitu teuing mah. Jiga Udin tapi Udin perubahan luar biasa. Udin di kelas sabaraha Udin teh pesantren? Di TK. SD 6 tahun. SMP 3 tahun, 8 tahun. SMK 3 tahun, 12 tahun. Kalau arti SMK seberapa tahun ya? 15 tahun. Hampir mengejar Padepar. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Udin. Sok inget keur ngabantingan lalangit TKW talobros beak. Tak bari ngabdi bari tobat ente din. Pengaya atuh beakeun we.
Wahdar jeung kudu mikarempan anjeun riaan karena ria. Hade hati-hati ria. Jadi wahdar teh hati. Hade ari ngabahasa Arabkeun ulah terjemah sajalan terahna. Bade ka mana Bu Santi, bade uih kolbun-kolbunnya di jalan. Kolbun hati bener aja. Boleh diulangi kolbun-kolbun salah. Tapi naon tahat dari hati udah jadi kolbun-kolbun. Wahdar jeung kudur rempan anjeun riaan kana ria. Geuning muhbiton anu matak ngalebur li ibadatin kana pahala ibadah. Wangdur jeung kudu ningali anjeun ila nadril alimi kana paningali dat nu maha uninga patakamala maka sempurna anjeun. Wahdar jeung kudu mikarempan anjeun riaan kana ria. Muhbiton anu matak ngalebur li ibadatin kana pahala ibadah. Wangdur jeung kudu ningali anjeun. Ingat kapungkortos dibahas. Lamun ningali make pikiran ngaranna nadhara. Lamun ningali make panon dohir nu ieu ngaranna ro'a. Lamun ningali dibarengan ku hate ngaranna basor. Matak setiap ningali nu make lapad nadoro parti ku Allah disertakan dengan objeknya. Afala yang duruna ilal ibili kaifa ulikot wa ilas samai kaifa rubiat wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Padakir nadoro melihat disertai dengan pikiran. Hati-hati dengan ria. Naon ari ria? Al amal li ajlinas wa tarkul amal li ajlinas. Geuning ngaji euy, sia dicarekan ria kene, tapi lumayan. Ngading geuning sia teh ngaji, naon teu aing mah. Ngaji ogeran kakara gege geus disindiran beakan aing. Moal aing ria tadi, kata din ngade tong ria. Al amal li ajlillah wa tarkul amal li ajlillah ikhlas ngaranna. Amal motivasina Allah tinggal amal motivasina Allah nu kitu naon ngaranna? Ikhlas. Alla turida bil amali illa taqarruba ilallah adalah ikhlas. Sedangkan ria al amal li ajlinas wa tarkul amal li ajlinas eta naon ngaranna? Ria. Mun dina amal aya ria maka hancur leburlah pahala ibadah. Maka ku Allah disebut nage adalah mukadzibin. Naon cenah? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum fi salatihim an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal. Orang-orang yang di dalam ibadahnya yura'una, ingin dilihat orang, ingin penilaian orang, ingin mendapatkan adbis dari orang, itu yura'unan nas. Begitu hancur leburlah ibadah. Begitu sumping ke Allah Subhanahu wa taala, ieu amal anjeun, ieu amal anjeun, kabeh eueuh nilaian, jipen ta pahalana ka jalma nu dipake ria ku anjeun. Datang we ka jalma nu dipake riana, rek guru, rek keamanan, rek pamimpin. Cek nu dipenta amalan naon sanunita mane kudu kalem ku urang da kudu lagi kalem ku saha ku Allah. Pada saat itu manusia KBG hanjakal ku naon diri hayang kalem ku saha ku manusia. Mata nu jadi motivasi hidup mah KBG kudu kalem ku saha
Wandur ila nadil alimi, nu kudu jadi perhatian mah adalah paningali dat Allah nu maha uninga. Uninga na Allah teh cek dina ilmu usuluddin ta'aluk ibadana teh inkisab terbuka. Rekana wajibul wujud, mustahilul wujud, mungkinul wujud, sadayana kauninga ku ilmuna Allah. Ya'lamu khainatal a'yun, ya'lamu ma fis sudur. Allah uninga naon anu aya dina gerentes hate. Allah uninga kana hianatna panon kabeh ge kauninga ku Allah Subhanahu wa taala. Matak paningali orang-orang nu hayang deket ka Allah sesuai jeung thariqatul auliya wasiat kasalapan, hirup dina amal pepejeh jauhan ria, hirup dina amal ulah hayang pamuji manusia, tapi kudu hayang menang pamuji Allah, hayang menang pamuji Allah. Latad haronna, ulah ngadohirkeun nyaan anjeun. Ulah naon cenah? Ulah ngadohirkeun nyaan anjeun. Padilatan kana kaunggulan, kaeta takida ai kae teh kalebetkeun amil lawan nawasib. Hari tugas amil nawasib daya sabaraha? Aya hiji nganasabkeun fiil mudhari mufrad, nomor kadua miceun nun alamat rofa, nu katilu netepkeun nun jama muannas, nu kaopatna miceun huruf elat. Henteu jadi ngan sabaraha? Kae tak takida, kae tu takodu gitu. Kae naon cenah? Supaya ditekadkeun anjeun. Mabniun lil majhul, supaya ditekadkeun unggul anjeun. La tabarrujan, ulah negrakeun nyaan anjeun. Liyun kiru, supaya inkar naska ka anjeun, ulah negrakeun roda ila kana pirang-pirang kahinaan. Atas la tadharonna, ulah ngadohirkeun nyaan anjeun padilatan kana kaunggulan diri. Pepejeh lamun diri boga kaunggulan, ulah sok ditegrakeun. Ulah sok dikumaha? Ulah ditegrakeun, tong didohirkeun kaunggulan teh. Naon tujuanana? Kaetu takodu, supaya diri ditekadkeun unggul ku batur. Alhamdulillah akang nikmati maglungi magugas satengah tilu. Lajeng iba akang teh terasna tepan tahajud alhamdulillah 12 rakaat. Terasa teh acan sahur teh akang teh tilawah heula kenging 3 juz. Diteraskeun kana sahur teu pirang sate kambing. Ieu salira meuni asa raos-raos teuing. Bebeja amal unggul ka batur bari dina hate hayang dianggap unggul ku saha? Kuat teu kudu. Tekudu sok jadi pangecoman batur jeung deui teu halus cek Allah. Ngagul naon? Ngagul diri tekudu. Dari jelema rek dimunculkeun ku Allah mah muncul we. La mani'a lima a'toita wala mu'tiya lima manata wala radda lima qadaita wala yang fa'udal jaddi min. Aya ulama di Jawa Tengah, di Sarangi, di Rembang, Gus Baha, subhanallah penampilanana anjeunna mah taranga gaya, kopeah ge geus ka mana mendi nyengsok. Asli jebolan pesantren, make metode ngalogat
mun nerangkeun tafsir tanah sukul ayatna luar biasa. Luar biasa. Erek mah diangkat ku Allah, diangkat ka langit ka-7. Luar biasa. Matak diri mah ulah nembong-nembong karep cek bahasa santri mah tegeng kiamu binapsi. Jumeneng ku anjeun. Eueuh ge nu muji. Karaos ku akang ngaran di pondok mah do penting saya sareng Allah. Akang ge dugi kawang kieu teu bisa ngaji ieu. Jadi urang sok ngagul diri. Komo ngagul batur. Diri eueuh agulkeun ngagul batur we. Dupi itu sawah nu lega. Oh, uak eta teh uak. Ai mobil bos mamang jeung. Oh, mamang batur. Uak entur. Ngaranna teh adean ku kuda beureum, agul ku payung butut. Naon agul ku payung butut? Agul ku barang batur, diri nama uak agulkeun ieu. Cacak boga kaunggulan dina diri teu meunang dinohirkeun lamun tujuanana sejak hayang menang penilaian batur yang diri jalma unggul atau komo ngagul-ngagul barang batur, ngagul-ngagul kaboga batur, komo ngagul-ngagul bobogaan batur wah. Waasna eta ningali nu si Apet. Pokona mah segede jagung. Teu meunang. Dupi numpa ijal salira seteret gitu kacepet begitu. La tabarruzan ulah sok negrakeun roda ila kana kahinaan diri. Liyun kiru supaya inkarnas kakak anjeun deui mun boga kagorengan tas maksiat belah ditegrakeun. Doa abdi hoyong curhat ieu teh. Curhat naon? Mun abdi teh unggal buka sok ngalaan wae eta lauk. Tinu saha? Ya tinu uah. Uah naon? Uah ehon. Almarhum tadi. Nitong ditegrakeun. Mun boga kagorengan diri ulah geuning dosa. Maka Rasul nyanggemkeun kullu ummati mu'afa illa duhur. Sakabeh umat kami dihampura kecuali jalma nu tukang negrakeun kagorengan. Ulah ditegrakeun kagorengan. Entak lamun jalma Allah mencintai orang-orang yang melakukan keburukan dan ia menyimpan rapat-rapat keburukannya. Aya sahabat namina teh Maiz. Sahaja Maiz sumping ka Rasulullah. Janna itu ya Rasulullah. Rasulullah abdi jina. Teu ngandel cuk kami. Leres ya Rasulullah. Sampai 3 kali Rasulullah menolak pengakuan seorang sahabat yang bernama Maiz telah melakukan naon? Zina. Leres ya Rasulullah. Zina abdi. Mana bukti aya kolor abdi aya baseuh keneh. Tapi Rasulullah menolak. Tapi setelah dipanggil wanitanya, ternyata Maiz betul-betul melakukan zina. Akhirnya Rasulullah ngaranjam eta seorang yang bernama Maiz dengan hukuman ranjam. Ketika maut aya sahabat anu cuih-cuih nyariduhan. Cek Kangjeng Rasulullah ulah nyiduhan ka mayit ieu sebab dia telah berlaku sportif, bisa jadi cinduh anjeun antanu min hadal mayit itu lebih cicik, lebih bau ketimbang ieu mayit. Intinya apa? Temenang jelema ketika melakukan kagorengan ada didohirkeun. Kenapa? Lamun kakupingan ku anak bisa jadi dukot budak teh jang bapak mau bawa ulah ke rumah santren di Bayasari tarasa sabekal kayak gitu kumaha pokoknya mah aya gurame nu ajengan kumaha mah dia Allah pak
di Palitongo teh eta teh jangka budakna nyarita. Eta teh tangkal kalapa teh nu apa sadayana? Seek ku bapa mah diana. Mas Andre we budakna da bapak ge baheula kitu nurutan bapana. Bapak mah keur di pondok jang datara ngaos. Tapi bapak mah bis. Jeung we budakna teh ka pondok geuning tara ngaji, bapak ge kitu kapungkur. Jadi bisa jadi kagorengan nu dicaritakeun ka batur bisa diturutan batur. Matak cek di dieu teu meunang anjeun ngadohirkeun kehinaan diri, keburukan diri, kejahatan diri dengan tujuan batur supaya inkar ka diri teu meunang. Kenapa? Sebab tuntutan amal kejahatan itu kudu ditutup. Teu meunang ditegrak-tegrak. Nya mangga wade ditutupi. Contoh tak aya parentah Rasulullah halaman 35 aya. Kita rada luhur saya tikir aya ngagendok tah. Aya teh. Wa qad amaro an-nabiyyu sallallahu alaihi bisatri dunub rasul tos miwarang nutupan dosa. Pakola mangka ngadawuh Nabi man sajalma irtakaba nu ngalakonan man min hadhil qadurati tina ieu pirang-pirang kokotor sayan ku hiji perkara palias tatir tah kudu tutup-tutup man bisatrillahi ku tutup-tutup Allah alaihi kana itu se. Jadi cek Rasul sahajal manu ngalakonan pirang-pirang kagorengan hiji perkara oge kudu gawe tutup-tutup ku tutup Allah dalam pengertian Allahumma astur auratina wastur ro'aotina ro'atina ya Allah tutupan orang abdi sadaya ieu ngaranna minta tutup-tutup ka Allah matak dina hikam disebutkeun salah sawios nikmat Allah nu dibikeun ka hamba Allah adalah Allah nutupan kagorengan diri. Oh, jalma pada muji aya nu nyebutkeun ustad, aya nu nyebutkeun abuya, aya nu nyebutkeun mama. Sa sepuy kok beda. Beda abuya jeung sepuy beda. Nu mana sepuy? Ayah apa itu? Yang kenal paling mana? Eta teh batur muji ka urang teh pedawe teu apaleun kagorengan diri, teu apaleun kakurangan. Damun apaleun mah moal ieu ngucapkeun pamujina ge matak cek Rasul sahajal manu ngalakonan kagorengan maka kudu minta tutup-tutup ku tutup-tutup Allah. Makanya ketika orang melakukan kejahatan keburukan tapi manusia yang lain tidak tahu akan keburukan kejahatan kita, sesungguhnya Allah telah memberikan anugerah dengan tertutupinya keburukan kita. Nikmat atau maka pasatruha ari nutupanana kodurot laisa eta lain satu minaria eta tinaria lain ria nutupan kagorengan teh. Jadi tugas urang mah adalah hiji teu meunang ngadohirkeun kaunggulan diri berharap hayang menang pamuji batur, teu meunang negrakeun kagorengan jeung kahinaan komo maksiat. Sabab eta bagian tina larangan Allah, larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amalun ari amal. Kadinya sanes. Amalun ari amal. Imanu mar'ila yakunu takamula hatta yaronasan biibilin masalah.
imanu mar'in ari iman hiji jalma la yakunu eta moal pernah bukti itu iman takamulan eta sempurna takamala ya takamalu takamulan akurje taba ada ya taba adu taba uda matak macana takamulan hatta yaro sehingga ningali itu si imriin nasan kamanusa nasan kamanusa biibilin kalawan seperti ontak masalan kana contoh hatayaro sehingga nempo anjeun nasan kamanusa masalan kana saperti kana perumpamaan biibilin kana ontak payakunu maka bukti naon madhuhum pamujikna itu si enas wadamuhum jeung pamoyokna itu enas sawaan eta aku lam yahsya temikasieun itu si mar'u lau matala imin kana pamoyokna nu moyok pidil ula dinu ngabogaan kaluhuran baca bareng musila cenah tu dina i'rabna ai musila teh fi'lu madin mabniun lil majhul jadi biibilin kana onta musila nu dijadikeun contoh imanu mar'in ari iman seseorang layakunu takamulan eta mual bukti sempurna tidak akan pernah disebut iman sempurna seseorang hatta yaro nasan musila biibilin sehingga dia melihat manusia itu seperti halnya seekor unta teu aya pengaruhna mun di dieu mah lain onta sapi anu dijadikeun contohna ini kan budaya pengarang itu sangat terkait dengan lingkungan, maka yang dijadikan perumpamaannya adalah onta. Iman seseorang itu belum disebutkan sempurna kecuali ketika ia melihat manusia ini adalah persis seperti seekor unta dalam pengertian ada dan tidak adanya unta tidak membuat pengaruh dalam posisi amal. So ente rek berjamaah ka masjid aya ucing. Kosok nambahan semua aya ucing isin. Kosok tara. Atau aing teh semangat teh aya ucing. Henteu jadi anjeun mun keur beramal manusia teh cekolot di urang mah lain sapertikeun onta. Anggap tunggul we. Anggap naon? Tunggul. Kieu we lempeng hate teh. Kasaha ka Allah. Manusia nu aya teu dianggap dina hate sabab nu dianggapna adalah Allah persis sapertikeun jelema beramal manusia kabeh rek ngobrol naon wae rek nyinyir kumaha we anggap onta we anggap embek we anggap naon cenah ya mun anu cicing siap embek biasa saya teh ngobrol embek nu moyok embek lah kadar ge gitu kadar ge naon lamun manusia geus dianggap naon onta atau dianggap naon embe atau ente anggap gendot anggap naon gendot payakunu madhuhum wadamuhum sawaan
rek muji rek moyok ogenan kumaha akur. Jadi lamun jelema amalna robah ku pamuji batur, amalna jadi berkurang kulantaran dipoyok batur, itu imana layak kunutaka mulan, sebab yang memotivasi amalnya masih manusia, yang membuat kurangnya semangat adalah manusia. Maka nu gitu adalah can sampurna imana. Maka supaya iman sampurna, jelema anggap kontak dina harti tidak akan membuat pengaruh pujiannya ataupun celaannya. Dipuji gitu si etama dipoyok uge kumaha lain dablek hate na disampurna iman. Pamuji batur ada yakin eta jelema menang Allah, sumutna menang Allah. Ketika muji digerakkeun ge usaha ku Allah, tuluy hakikat puji maka bege usaha. Alhamdulillah kullu fardin min afrodil hamdi milkun lillah muhtasun lillah mustagrikun. Apa yang harus dibanggakan? Badra keur kasep teh soleh di salah aing. Oh mun kitu can sampurna iman. Iman SD. Apa iman SD? Nya budak mah lamun dibere cocokan bunga gitu kan. Dipoyok setik ceurik can sampurna iman. Iman seseorang nu sempurna adalah motivasi amalnya tidak pernah dipengaruhi oleh pujian orang, dan berkurangnya amal bukan karena dipengaruhi oleh cibiran orang. Nu kitu iman sampurna. Carana supaya nepi kana darajat eta anggap jelema onta dina pada tidak membuat pengaruh. Matak santri mah geus jadi manusia naon multi talenta sebenarnya. Hate dibimbing, otak diarahkeun, tuluy naon kabisa di lelempeng. Pokoknya mah kalian nanti tinggal berenang di laut yang teramat dalam bisa, insya Allah. Ya manusia sampurna. Jadi lamun aya nyeri hate keneh, sok aya nyeri hate keneh. Masuk kayak nyeri hati ayah ocan sampurna sebab masih dipengaruhi oleh manusia. Osok bunga dipuji batur, osok oh iman teh can sampurna. Lamun hate masih kene bunga ku pamuji batur, hate masih kene nyeri ku pamoyok batur, ciri manusia masih mempengaruhi kualitas kejiwaan. Ketika kondisi kejiwaan seperti itu menunjukkan iman belum mencapai pada tahapan sempurna. Amalun ari amal li ajlin nasi karena manusia. Syirkun eta teh syirik. Betul. Amal karena manusia itu naon? Syirik luar biasa. Syirkul asghar. Jadi beramal karena manusia syirik. Kalau benar. Sedangkan syirik di surah Luqman disaurkeun, ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun. Wahai anakku, janganlah engkau menduakan Allah, karena syirik itu adalah dzulmun azim, kedoliman yang sangat besar. Dalam ayat yang lain, la in asyrakta la yahbatonna amaluka, seandainya engkau menduakan Allah, hancur leburlah amalmu. Hancur lebur. Kenapa? Karena Allah itu salah satu sifatnya syadidul ghiyarah. Allah sangat cemburu. Allah sangat cemburu, banget cemburu. Allah tidak mau cintanya diduakan. Allah tidak mau loyalitas hambanya menduakan. Allah tidak mau keyakinan hambanya menduakan. Allah ingin manusia totalitas semuanya untuk Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Totalitas untuk Allah. Ente
lamun boga karesep ka seseorang, tuluy ka kuping seseorang teh bermain dua kaki atau dua hati. Aya panas teh dina hate. Aya teh terbakar hatiku. Naon cenah? Terbakar hatiku, luluh lantak perasaanku. Aku tak menyangka dulu engkau berjanji untuk tetap setia. Dan itu aku catat di relung sanubariku yang teramat dalam. Seiring perjalanan waktu dan masa, aku melihat satu tanda-tanda yang di luar dugaan. Ternyata hatimu bercabang dua. Aku tak mengira kenapa sekotor itu pikiranmu. Hatiku terbakar, perasaanku melayang-layang. Nah, gitu. Kumata kan itu. Padahal dalam goresan tintamu engkau telah menyatakan, jika cinta kita berdua menyatu, kita akan berbulan madu di awan biru. Wadul, wadul, bulan madu di awan biru. Jadi lamun amal karena manusia itu teh naon cenah? Syirik, betul, syirik eta ulah gegabah. Tarkuhu ari tinggalna amal linasi karena manusia zaka eta ge syirik. Beramal karena manusia itu juga syirik, tinggal dari amal karena manusia itu pun huwa arizaka arriya'u etaria sabah lala bari anu te berguna. Sabah lala eta mata amal mah istuning kudu karena naon? Allah. Taat karena Allah. Tinggal taat juga karena Allah. Kenapa kita taraweh? Karena seandainya kita tidak taraweh di masjid pun itu karena fatwa ulama eta mah social distancing gitu. Hirup mah meninggalnya karena Allah. Mualir jelma hirup karena Allah. Latat luban ingdal muhaimini manzilah ing kun tatatlub ing danasin manzilah. Latat luban tong nyuprihnya anjen indal muhaimin disandingan Allah anu maha maparin manzilahu karena darajatna muhaimin darajat in kunta lamun bukti anjen tatlubu eta neangan nyupri anjen indanasin deketan manusia manjilan karena kedudukan anjen entong menta ka Allah menta kedudukan entong menta kedudukan mah eta mah bonus naon cenah reward nu kudu diteangan tina diri mah istiqomah. Istiqomah dina taat, istiqomah dina ibadah, istiqomah dina berjuang. Nanti kedudukan mah adalah bonus dari istiqomah. Maka Imam Ibnu Athaillah nyanggepkeun kun tolibal istiqomah wala takun tolibal, carilah istiqomah, konsistensi dalam melakukan ibadah, konsisten dalam melakukan amal. Jangan mencari kemuliaan. Kenapa? Karena kemuliaan itu adalah faidah dari istiqomah, hikmah dari istiqomah, reward bonus istiqomah.
Maka orang mah entong ting neangan derajat, eta mah derajat mah paparin belut. Maka Allah nyanggemkeun dina Al-Qur'an, aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Cek Allah asa pasti. Asa di logatan ka manusia mah boa-boa, tapi lamun asa disaranekeun ka Allah pasti ayyab asaka Allah rek ngabangkitkeun anjeun maqamam mahmuda kana derajat tertinggi. Namun dituntut ku Allah na aqimis sholata liduluki syamsi ila ghasaqil wa qur'ana tului wa minal laili fatahajjad. Jadi lamun bisa istiqomah dina iqamus sholat, lamun bisa istiqomah dina qiyamul lail, maka bonus nanti Allah asa ayyam asaka rabbuka maqamam ulah neangan derajat tilu neangan teh istiqomah. Makanya Sayyidina Umar mengatakan, aku tidak pernah takut sedih karena doaku tidak diijabah. Yang membuat aku sedih adalah Allah tidak memberikan petunjuk kepadaku untuk berdoa. Da urang ditita lagi naon? Doa mah matulib, ijabah doa mah madumin. Cek dina hikam doa henteu matak jadi karena diijabah. Da ijabah doa tidak terkait dengan naon? Doa lantaran Allah ngerjakeun sesuatu atas irodah teka paksa Allah. Kata kurang istiqomah ngaji urusan bisa eta mah bonus di saha ti Allah. Dan yang penting mah takwa. Nah, niatan ku ngaji bertakwa engke cek Allah bakal aya bonus ittaqullah wa yu'allimukum. Niatan we gitu takwa. Nah, ngelmu teh nuturkeun piwarangan Allah jeung Rasulna. Engke cek Allah mun kaskalebetkeun kana takwa ku Allah diwurukan. Bari diwurukan ge make jumlah pilih ya. Tajadud wal kudus sebab Allah akan terus memberikan ilmu. Allamal insana ma lam allamahul bayan. Allah akan terus memberikan penjelasan. Entong yang kedudukan. In kunta tatlub inda nasi manjila komo lamun diri neangan derajat di hadapan manusia. Ulah neangan derajat harapan manusia. Neangan derajat bupati ngan ukur 5 tahun mun kapilih deui berarti 10. Neangan derajat tina jadi gubernur 10 tahun. Neangan derajat jadi presiden ukur 10 tahun tong maksa yang 3 kali. Haram eta teh cek konstitusi leres teh. Mun maksa kita mundur. Siap? Takbir. 线路输入 Bener Cina nanya rekan. Non siap. Nah, ulah neangan derajat hareupeun naon? Manusia. Derajat nanti Allah. Cek Allah wa allawistaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa allawistaqamu, seandainya manusia itu bisa istiqomah ala tariqati, menapaki jalanku, naon cik bonusna? La asqainahum ma'an godako, pasti kami rek nyeboran ka eta jalma ma'an godako kucai nu ngageleger. Bisa bermakna rizkun mubarak, rizki anu berkah. Bisa bermakna godako teh ilmun yuntapa, ilmu yang
Ma'an godako ay al jannah surga. Ma'an godako ilmun laduniun. Nu penting mah istiqomah terbuka. Ibnu Hajar al Asqalani saurna dina sejarah masantren teh 35 tahun. 35 kabayang teh masantren 35 tahun. Ketika anjeunna hiji waktos wawartos ka guruna bade mulih. Cek guruna jig anjeun rek mulang mah ngan lamun manggih perkara anu teu kaharti balik deui. Sepanjang 35 tahun Ibnu Hajar otakna teh acan terbuka. Akhirna mulih di tengah perjalanan atau lain dijemput juga kiwari ngaos. Komo ai dianturkeun ti pasantren. Ayeuna mah santri teh dinangna neng. Dinangna teu tiasa euih da PSBB, pembatasan sosial berskala besar dijajabkeun. Na sia kurang kumaha ngaji. Tinggal ngaji jeung madang di dieu teh. Istiqomah. Deng baheula mah ang masantren mun hayang meuli kitab teh baheula pan sok perek bulan mulun teh nyaba heula ka Jakarta. Mata kita bahang mah aya tulisan dina Bukhari aya tulisan ladang tahlil. Sabab keur perek hari teh saminggu nyaba ka Jakarta dagang di ditu tapi teu meunang. Airek mulang keur dagang. Ingat teh gering, dagang lagi bagi gering panas. Ka dokter hari teh dibere obat eta dasar ka hari tak nginum obat teh make es. Eta jadi geus aya khawarit ti baheula. Batur mah nginum obat teh kan ku ceharang iman teh es cincau di kieu teh. Eta geus kebal. Aya jalma bang bisa baca Quran enggak? Bisa. Memang kenapa bu? Suami saya meninggal katanya. Tapi nggak ada anak yang bisa baca Quran. Tolong ya bang. Oh iya. Kadinya 2 peti maca Quran. Tak ngandepi katiluna. Diberi duit 150.000. Wah gede ada tamu. Menang kita Bukhari Beirut pangalusna. Kita menang dia. Baju polisi nu golombrang teh aku. Dibawa jeung topi-topi. Nah kita kadieu pok pake gawe. Kopral atuh. Nah, baheula mah jadi hese duit teh. Ayeuna mah gara rampang. Ayeuna mah gara rampang. Kayak ieu mana nyimpang teh di kadinya. Jadi santri ayeuna mah sebenarnya mah kari entengna. Kari entengna. Tuh tinggi istiqomah. Tuh tinggi naon la wa allawis taqamu ala tariqati la asqainahum ma'an. Aya deui dina hadis anu sejen beri dina Quran anu sejen innal ladzina qalu rabbuna Allah summas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun islau hal yauma bima kuntum. Kita ladang istiqomah. Latas haban ulah ngabarengan nyaan anjin. Man kajalma kana nu bukti itu man ahlak batolah eta ahli batil. Batolah teh ahli batil, ahli kumprung. Watasahulin jeung ahli gagampangan pidini dina agama. Zaka ari itu tashab atanapi musohabah huwa eta aridaka al bala eta teh kacilakaan balai. Wasiat anu salajengna tina thariqatul auliya adalah uzlah. Naon cenah?
Mahwal uzlah. Al-uzlah indal ghatil mu'assirah huwa lockdown. Nah, jana? Uzlah itu dalam bahasa kekinian lockdown. Mengisolir diri. Mata ayat disebutkan isolasi diri. Uzlah. Semua para nabi itu pernah melakukan uzlah. Dan itu bagian daripada kontemplasi. Bagian apa jenak? Menyendiri. Jadi uzlah itu adalah agar orang merasakan tentang siapa hakikat diri dan dia hanya berdua dengan Allah. Ya kan kayak kapayuna ya al-uzlah tu aula idza pasada zaman. Anjeun tong babarengan jeung jalma hiji nu ahli batil. Mun konsep kekinian kaitan dengan protokol COVID-19, jangan pernah melakukan kontak dengan orang-orang yang terpapar COVID-19, baik itu ODP, orang dalam pengawasan, ataupun PDP, pasien dalam pengawasan, ataupun EDP, migrasi dalam pengawasan, MDP, ataupun OTG, orang tanpa gejala. Kenapa? Karena bukan yang sehat bisa menularkan kesehatannya pada yang sakit, tetapi yang sakit bisa menularkan kepada yang sehat. Ulah gaul jeung ahli batolah. Kecuali orang punya imunisasi tinggi. Nabi kaken jalma nu batolah lain mempengaruhi nu batil kanu cager, tapi nu cager bisa mencengkram menguasai orang-orang batil. Nabi kaken jadi ladang dakwah. Ladang naon cenah? Aya dua nabi nu hirup sejaman. Hirup naon cenah? Sejaman bari sepantar. Hiji Nabi Isa, nomor kedua Yahya. Hiji Nabi naon cenah? Nomor kedua Yahya. Yahya putra saha cik? Putra Nabi Zakaria. Ya Zakaria, inna nubashiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Nabi Zakaria itu kan umurnya 126 tahun. Istrinya 96 tahun. Belum dikaruniai anak. Tiap malam Nabi Zakaria memohon kepada Allah, ya risuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Duhai Allah, berikanlah warisan keturunan kepadaku yang akan mewarisi perjuanganku. Dan akhirnya Allah memberikan isyarat, wahai Zakaria, jikalau engkau ingin punya keturunan, maka engkau harus mengurus anak orang lain. Yang diuruslah Siti Maryam. Namanya at-tabanni, mengadopsi anak orang. Dan akhirnya tertarik istrinya di Zakaria yang secara medis di umur 96 tahun itu sudah menopause. Naon cenah? Naon menopause teh? Geus eureun head. Geus teu aya deui tamu ti Ciberem. Nah, tapi berkah at-tabani itu akhirnya Nabi Zakaria istrinya gaduh putra. Diwartosan lagi ku Allah, ya Zakaria inna nubashiruka bi gulamin ismuhu. Nah, nu diurus ku Nabi Zakaria Siti Maryam gaduh putra. Buktosna Nabi Isa alaihi salam ngan teu gaduh suami. Eta mah langsung dipaparinan saha ti Allah. Nu cek orang Kristen Katolik maupun Kristen Protestan mah eta teh adalah Yesus Kristus, anak Tuhan. Anak Tuhan. Kade urang akidah ka Nabi Isa nabi. Mun akidah orang-orang Nasrani dianggap naon? Tuhan. Tapi Allah dengan cara yang sangat gampang menolak ketuhanan Nabi Isa dan ketuhanan Siti Maryam. Kana yakulani to'aman. Cek Allah Isa jeung Maryam teh dua nana sok balang dahar kana dahareun. Cukup kok gitu ge. Jadi bukan Tuhan. Manyaya pangeran. Kayak di mana pangeran? Oh tadi teh nuju lapar nyimpang ke rumah makan di Abbas. Punya pangeran nyimpang ke Abbas.
Tuhan lemas, lesu, dan akhirnya mampir di warung Abbas. Ya pangeran mampir di warung Abbas. Atau boro-boro merah kejo kabatur. Anjir lagi lemah. Kira-kira sudi teu aya pangeran dahar di warung Abbas. Sudi teu. Nah kamana pangeran nuju ngaliwat patrol malam gitu. Maka cek Allah menolak tentang akidah sesat orang-orang Nasrani. Cukup Allah mengatakan kana yakulani to'aman. Isa dan Maryam itu keduanya mengkonsumsi makanan. Kamana Siti Maryam nuju ngamel cilok. Banyak gitu pangeran. Nah, Nabi Isa sareng Nabi Yahya itu sejaman. Beda pendekatanana. Nabi Yahya mah nyaketanana kajalmi-jalmi anu gareng. Upami Nabi Isa nyaketanana kajalmi-jalmi anu saroleh. Itu sejaman dua, sehingga aya dialog fenomenal antara Nabi Isa dengan Nabi Yahya. Kunaon anjeun ngadegetan anu saroleh ceuk Yahya ka Nabi Isa, sebab orang-orang soleh itu kontaknya, connect cepat otaknya terhadap firman-firman Allah. Ari ente gunawan ngadegetan jalma nu goreng. Cek Nabi Yahya, seorang nabi itu laksana dokter. Dokter mah tugas nage ngobatan anu gering. Maka saya mendekati orang-orang yang batolah dalam rangka mengobati penyakitnya. Jadi latas haban man kana ahla batolah, anjen tidak boleh membarengi, naon cenah? Temenang ngabarengan ahli batal ketika imunisasi dirinya kalah oleh orang-orang batil. Tetapi ketika imunisasinya menjelma seperti Nabi Yahya, seperti dokter yang mengobati penyakit. Tapi dokternya harus betul-betul imunisasi. Karena hari ini banyak dokter yang kalah ketika menangani COVID-19. Ulah sabab ayat paribasa nawan pergaulan lebih kuat daripada pendidikan. Mati kene tuman daripada nawan. Ulah tajeng nu kitu mah. Kecuali orang mampu menjadikan ahlu batolah sebagai objek dakwah. Mun kira-kira kuat ente dakwah di Tegal prostitusi. Wah, datang kalinya ge jigana siapa mau geus kieu kikieuanan. Wani. Dakwah kadinya nempo ping-ping unggal poe. Wa tasawulin pidini ulah deui babarengan jeung jalma nu gagampangan dina agama. Ayeuna mah komo di media sosial eta orang-orang munafik, orang musyrik, orang kafir kegampangan karena agama. Naudzubillahi min ulah kegampangan dina agama. Balai eta teh kikituan. Ieu menunjukkan seorang mukmin yang baik akan ditunjukkan dengan siapakah orang yang dibarenginya. Makanya Rasulullah mengatakan almar'u ma'aman ahabba. Orang itu akan ditentukan dengan siapa ia membersamainya. Maka mudah-mudahan orang kalebetkeun musahabah bainal solihin. Orang-orang yang selalu bersama orang-orang soleh. Wa kadza idza hopa wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. doa